sifatun qadimatun, sifat ya, yang qadimah, terdahulu, bahkan qaimah, yang berdiri sendiri. Bahasanya sifat, jadi Allah itu memiliki sifat ya. Kok seperti sifat manusia? Bahasanya bukan, pada hakikatnya bahasa sifat itu bahasa Allah, karena di manusia itu bukan sifat tapi johar dan arod. Di manusia aja johar lah, arodna biru gitu. Johar naon ieu teh kayu, arodna coklat. Nah, untuk mempermudah itu dipakai oleh manusia bahasa yang untuk di Allah. Sifat, bahasa sifat itu untuk di Allah, bukan di makhluk. Kemudian sifat itu adalah yang qadimah, yang tidak ada awal atau terdahulu. Jadi sifat Allah itu tidak ada permulaan. Ilmunya Allah itu tidak ada permulaan. Beda jeung di jelema apa ya mimitina nya. Jeung alus dirobah-robah ke Allah. Untuk mengetahui sesuatu aja kan kalam, misalkan manusia bisa bicara itu, bisa mengetahui sesuatu itu kan awalnya ada kalam. Makanya kenapa dalam ilmu nahwu itu kalam dijadikan bab pertama, karena ilmu tidak akan sampai kalau tidak dibicarakan, tidak disampaikan. Dan kemudian sampailah kepada manusia tina bahasa owa-owa, tapi kan bisa ngobrol model kieu. Coba lamun kalau tuh diberi pangarti, mau ngerti, tapi kayaknya juga na owa-owa. Wah, maksudnya mah yang ngopi. Maksudnya mah yang ngopi. Wah, ya. Nu alus mah pembina upacara ya, non pemimpin upacara. Wah. Itu ya. Tapi kan Allah tidak mengendaki begitu, dirobah. Tina awa-awa kana hao hakeng, tina hawa kon kana upuk kurupuk, bisa jajan, bisa nganyuk, bahkan bisa ngutang jelema. Ya seperti itulah ilmu manusia. Bahkan dalam surat An-Nahl kemarin disebutkan wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Jeung ari Allah teh itu zat yang telah mengeluarkan kita dari perut ibu dalam kondisi la ta'lamuna syai'a, kondisinya tidak tahu apa-apa ya. Dia jelema nunggu beragalam dunia langsung bisa baris, menjadi dokter bisa nyuntik, jadi abri bisa ngahormat, tahu kabeh ge hao hakeng hao hoa cerik. Itulah yang disebut legal dari Quran la ta'lamuna syai'a. Kemudian wa ja'ala lakumus sama wal absar wal afidah. Allah menjadikan mata sama penglihatannya, menjadikan telinga sama pendengarannya, wal afidah dan hati. Nah hati inilah nanti akan membedakan dengan ilmunya Allah, karena bahasa hati itu bahasa memahami ya. Da otak mengasaukur wadah ad-dimag otak eta mah wadah tina ladang naon, wadah naon, wadah tina hasil melihat dan mendengar di wadahan tak otak. Ai paham jeung teu tergantung hati, hatena hipu gampang paham, lamun hatena teuas kos batu hese pahamna. Nah gitu. Sehingga semakin banyak kita melihat, semakin banyak informasi, semakin banyak kita mendengar, semakin banyak informasi. Jelema-jelema tara ningali, tara ngadenge hese memahaminya. Ya. Jelema lolong torek dionggoh hese. Rada mending lamun lolong hungkul bisa ngadenge ya, informasi ya. Ayo hitut euy. Tut. Ya. Aya informasi dah, kadenge. Oh karasa ku ireng geuning bau kieu nya itu teh.
oh lamun jelema aya bahasa hitut bauna kieu informasi ayeuna lolong henteu misalkeun ngantorek bisa informasi katingali lamun duanana nya lolongnya torek hese eta asup kana otakna makanya alhamdulillah banyak orang mau bisa ningali bisa ngadenge banyak informasi dan nanti dikemas dalam sebuah informasi asup karena otak dan manusia banyak memahami akhirnya itu ilmu manusia sehingga bertahap apalagi pemahamannya nanti semakin banyak informasi dari TK, PAUD, SD, SMP, SMA banyak informasi yang diterima ya otomatis semakin paham. Nah Allah itu hanya mengetahui tapi pengetahuannya ilmun bibawatinil umur sedalam-dalamnya pengetahuan sedalam-dalamnya pengetahuan knowledge nuluwih gitu orang mapan disebut pinter teh ngan saya kurang kingka hijir kingka 30 paling ya desa gitu kabisaan Allah itu tidak ada batas ya. Dan apapun aktivitasnya ilmunya atau hiji Allah mah kamari kabahasnya sifat wahdaniyat gini jadi sifat Allah itu tidak ada rangkap ya. Orang manyeun kopi ilmuna meuli heula tuluy dibuka bungkusna perulukeun kana naon tah gelas tinyu ku Cipanas tadi kucek 80 kali mah teu habis kudu 80 kali ngucek ke jakatuh gitu kakarangeunah eta ilmu naon ilmu ngopi teu bisa dipakai ngalinting kayak cebalon ngalinting mimiti dibeli tuluy dinaon dibuka tuluy dipurulukeun tuluy dikocek tadi lintingan ka senaon meureun ke itu bisa ilmu ngopi teu bisa dipakai ngalinting kok mau dipakai nyeun bala-bala oke bala-bala kos kopi hasilnya teh tinyuh Cipanas dikucek ngan digoreng itu dilegun teh tahun kongkol oge lah eta di manusia mah kitu beda pagawean beda ilmu nah, aktivitasnya banyak maka pengetahuannya harus banyak ilmu nyetir ilmu motor tuh bisa ilmu motor dipakai nyetir waktu orang ngasupkan kupling motornya kuplingan di kumaha sih baik itu bisa itu di manusia. Nah Allah itu satu ilmu terbaik dengan ilmu yang satu pengetahuan yang satu berbagai aktivitas berbagai produk cukup mengucapkan innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun cukup ya jadi kabeh jelema ge rupa-rupanya mancung irungna kasep aya goreng aya air goreng parupa gelis lalaki awewe eta teh make ilmuna hiji hebatnya Allah nah, makanya disebut nanti ilmu bibawatinil umur nu kadua ilmu Allah mah batas deh orang mau dibatas mimiti lahir nepi ka maot beak ilmu kadang memeh maot geus kapuheulaan ku pikun umur 72 we misalkan sabab pikun teh pikun teh pan panyakitnya pikun mah tara maca tara ngadenge tara ngaji tah pararikun kana teh geus kolot hayang jajan es bonbon pikun itu geus kolot 70 tahun hayang seblak we geus nyaho huntuan hayang ngajal jengkol pikun teu rumasa ngompol di mana wae beak ilmuna teh teu nyaho orat teu nyaho manon nu kudu didahar eta pikun jeung teu apalkeun anak balik deui ka budak pikun eta dibatas lah pengetahuan jelema teh mimiti lahir tadi ayatna teh ya Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a nepi ka eta pikun atanapi nepi ka maot beak ilmu teh eueuh bahkan manusianya itu sudah meninggal ilmu lagi habis kecuali pahalana hungkul dibikin ka batur gitu dimanfaatkan ke batur gitu ladang ke orang mamatahan kakara tah ladang nepi eta bisa detik
pahala gitu. Sehingga hal ini menunjukkan keterbatasan ilmu di manusia. Nah, di Allah mah qadimah, bahkan qaimah, berdiri sendiri. Pan jelema mah tidak berdiri sendiri, hayang pinter teh kudu disakolakeun, kudu di ngajikeun, kudu di papatahan, kudu diskusikeun kakarata disebut ranking kahiji, ranking kedua, ranking kahiji tutungtung itu. Karena tidak bisa berdiri sendiri, pengetahuan manusia itu harus diakui secara akademisi dan diakui secara dunia pendidikan atau kepesantrenan ya. Diskusi bisa, misalkan ceramah bisa, pidato bisa, diakui nomor hiji. Itu qaimah namanya. Tidak qaimah, artinya harus ada yang menyatakan, harus ada sertifikasi. Tibatur, harus ada pengakuan lah gitu. Minimal ada pengakuan ngaku sorangan gitu lah, lulus SIJ gitu ya gitu. Sekolah SIJ orang mau gitu ngaku sorangan padahal itu ditanya itu bisa sih. Ada pengakuan, ada pengakuan dari orang lain, karena kita tidak qaimah. Nah, Allah mau qaimah, rek diaku, rek henteu ke manusia, rek percaya, rek henteu jelema, karena ilmu Allah ada bukti itu. Makanya wajib itu wajib keharti ku akal. Saking wajib keharti ku akal ada keterbatasannya kita tuh. Sahadina paling hebat kan jeba Allah. Orang mata apal naon terjadi ayeuna di Jakarta. Allah mah apaleun. Nu isukan nek terjadi naon coba, orang mata apal, Allah mah apaleun. Karena Allah mah apaleun, orang mata apal. Gitu. Kehalangan ku dingding tak apal orang. Naon belah ditu. Gitu. Nah, itu disebut dengan qadimah dan qaimah. Ya. Jadi pengetahuan Allah itu dengan pengetahuan kita sangat berbeda, dan pengetahuan Allah itu tidak bentuk paham, karena bentuk paham itu atau memahami itu hasil kreasi otak non nepi karena hati. Jadi ilmu, jadi pemahaman, jadi kesadaran. Mantak tingkatan di manusia itu tahu, ya, ngerti, atau nabi paham, insaf atau nabi sadar jeung insaf kalimat talepel lagi di jelema. Sabab direkonstruksi gitu, dimuhasabah, diterapkan karena hati. Allah mah henteu dawuh hatean atuh. Lamun aya bahasa Allah memahami, berarti Allah teh aya hate. Allah mau hatean kos urang. Atau lamun Allah teh sampurnaan urang daripada Allah, justru tanpa hati Allah memahami. Lamun Allah aya hatian pan atuh geunaheun nya. Boga kawelas ka asih teh kadorong ku kahayang jelema. Da boga hati pan Allah mah teu. Jadi rikotun bahasa fil qalbi di Allah. Rasa gitu. Makanya membedakan antara makhluk jeung Allah teh gitu. Allah mau hatian. Tapi boga Rahman, boga Rahim, boga kanyaah, boga kaasih. Ngan kaasih jeung kanyaah Allah lain didorong ku hate. Urang mapannya lamun katingali jelema naon butuh duit karek katingali ngan ku sabab urang aya hate kitu nya, empati simpati daek nginjeumkeun daek mere urang teh sabab boga hate. Aya paningali batur butuh duit ngan hate teu nepi teu boga rasa nyaho batur butuh teu ditulungan ku urang dasar wakeun payah ge lah si eta mah wajar kan kitu dawuh hatean pada si eta gitu. Payah sekalian gitu dipupuas. Kedua, jeung ari ilmuna di Allah mah lain menang diajar, lain menang makrifat gitu. Dari makrifat mah kudu diajar bertahap, tanazul, gradual gitu. Jadi idrokun jazimun pan marifatinya bihaitsu la yaqau ma'ahu taraddudun muwafiqun lil waqi'i nasiun an dalilin. Jadi dia
melahirkan berbagai hazanah, dan dia juga mampu menemukan berbagai alasan. Dalil itu alasan, sehingga inilah yang disebut dengan ma'rifat. Jelema ma'rifat tanpa aya sebuah rekonstruksi dalil jeung itu pernah diajar ada hese yang kanana. Jadi ma'rifat mah kudu menang diajar. Makanya Ibnu Sahal mengatakan salah kaci dalam menjelema ma'rifat tatakorup mah kudu make ngadeudeut pendekatanana dua hiji ilmu dua amal. Yang hayang ma'rifat ujug-ujug ma'rifat mah hese. Kudu diajar heula. Kudu dilatih. Nah gitu. Selanjutnya bahwa sifat ilmu di Allah teh ya'lamu biha al-asya. Ilmu Allah itu adalah mengetahui terhadap al-asya. Apa itu al-asya? Al-asya itu adalah seluruh makhluk, ya, seluruh kehidupan. Ya'lamu biha al-asya. Jaman naon al-asya teh? Jamak taksir, ya. Sayun, sayani, asya ma taghayyara an bina'i mufradihi. Jadi berubah dari asal mufrad, tapi berubahnya tanpa aturan. Lamun jamak mudzakkar kan make waw nun jeung ya nunnya. Jamak muannas make naon? Alif jeung ta gitu. Muslimun, muslimatun, mukminun, mukminatun. Tayyiman teu wa alif ta wa waw nun disebut naon? Jamak taksir. Itu make aturan. Asal robah we saya teh kitu ngan teu make aturan teh taksir nu kitu ngagibeg. Robah nama kan teu milu program urang kitunya sugan. Itu teh mujahid taksir. Nggak gerak nama teu make aturan gitu. Mujahid taksir. Betul ke kelas ya ke WC. Ay bahasanya menjahit taksir. Menjahit taksir segitu. Robah kan teu make aturan. Nah, kemudian ya'lamu biha al-asya. Jadi Allah itu mengetahui terhadap al-asya. Apa itu al-asya? Makhluk, gitu kan. Nah, oleh karena itu ada yang disebut dengan ta'alluq. Ta'alluq itu apa? Hubungan, ya. Yang pertama ada yang disebut dengan ta'alluq ifadah, kegunaan. Naon sing ari gunana sifat ilmu? Ari gunana sifat ilmu teh yaitu Allah menjelaskan seluruh perkara. Artinya tidak ada satupun barang yang tidak mewujud, yang zahir maupun batin, hisi maupun akli, ruhani ataupun jasmani, benda kecil, hitam, legam, bahkan walaupun terletak di atas batu hitam, itu semuanya adalah terta'alluq ifadah atau tersasar oleh sifat ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuanya diketahui oleh Allah. Ini di jero, di las, di gemuk, di jero laut, di ongkoh. Model nonton di tiang nanti lah kapal murah itu black box nya. Yang non karena tadi jadi PCR, non PCR. Itu semuanya al-asya dan diketahui oleh Allah. Kalau nggak tahu apanya, lamun tipu tingoge, harum listrik, itu tai kotok, tai ucing, tak apa orang. Tapi bisa nggak bedakan, nah coklat atau tai kotok itu. Lamun gara-gara poek tak orang. Allah mah apalin, itu tai kotok, tai ucing. Sukses aja nawa poek gitu. Non jauh caang, disebut nanti ibadah. Termasuk ta'alluq ta'diyah. Sasarannya buat apa itu?
Sasar oleh sifat ilmu Allah itu adalah al-asya'a al-mumkinul wujud, setiap sesuatu yang termasuk terkategori terhadap mungkin wujud. Siapa itu mungkin wujud? Makhluk alam semesta itu semuanya tersasar oleh sifat ilmu Allah. Kemudian taluk taratubnya apa? Tingkatan satu adalah tanjiji kodim, kepada seluruh perkara tegasnya Allah mengetahui semenjak kodim, baik perkara yang sudah ada ataupun yang akan ada ya. Tanjiji itu kan proses perubahan. Kalau kobdoh genggaman, genggaman orang teh ban kobdoh ka hiji mimiti hirup, kobdoh kadua maut, kobdoh katilu hirup deui, kobdoh kaopat tak abadan di surga atau di neraka. Semuanya ini pakai tanjiji itu perubahan, proses by proses, dari eueuh kana aya, tina aya kana eueuh, geus eueuh arek aya deui, tuluy ge abadan tadi surga. Itu proses kan. Urang can kana kobdoh maut ya, ku Allah mah kanyawa. Iraha kan riji re maut. Barang teh apanya? Hayangna mah panjang umur bannya. Hayang menikmati bakok kene. Tapi lo mun cek Allah maut isu ke wayahna we kudu narima. Heeh bae. Itu teu apal panek maut mah. Al mautu ya'ti bagdatan al qabru sundukul amal isbir ala ahwaliha la mauta illa bil ajal. Dina kitab Nasolibat halaman 7. Jadi maut mah datang ngageretek. Gering rek henteu eta mah. Aya geuning laguna teh naon teh. Mimiti gering meusan lila mah nambahan. Nyeri dina cecekolan sirah ge nyut-nyutan. Kering heula teh mah nyeri cecekolan mieuna sirah nyut-nyutan migren maot teh eta. Aya nu henteu ulah gore dina kasur tukang bubur tukang bajigur keur daragang maot. Innalillahi diumumkeun tiba-tiba. Tah eta teh apaleun Allah mah. Mantak hade lamun jelema ayeuna ya katetesan ku ilmu Allah gagah weruh sadurung winara tuh da bisa dina kitab eta geuning hadis arba'in nya disebutkeun mantak qaraba abdi ilayya bin nawafil, lamun jelema rek ngadeukeut ka kami ka Allah ku wajib jeung kudu sunat maka dengena denge Allah paningalina paningali Allah tur teungeul ge teungeul Allah danyaan eta teh. Nabi Musa sakali nyawok jelema paeh kebenaran itu cabok raja Bani Israel wajar disebut paeh ge nya. Sakali neungeul plak aya urang mah pan reungit bisa sote sakali neungeul rajet nya. Mereka jelema mencan urang. Jadi awakna kudu leuwih gede tibatan jelema deui urang. Da reungit ge leutik geuning urang risek nya. Digeseng itu. Jadi nyabok jelema mah can beka paeh urang. Apal bisa itu dengan 1000 hiji lah, apal sararea. Maka Allah mah disebut lagi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Ya'lamu ma baina aydihim, Allah itu tahu apa yang ada di hadapan mereka, yang ada di belakang mereka. Orang mah teu apal belah ditu aya naon, tukang aya naon. Nah Allah mah apal teh. Mantak lamun hayang apal kudu mentana kan maha apal. Kayak dibere tadi sebutna ilmu mukasyafah. Ngabuka hate. Lain muka-muka ai batur ieu mah urangnya apal gitu. Aya ilmuna kitu aya. Saha nu boga ilmuna? Allah, menta we ka Allah. Gitu. Lamun cek bahasa Sunda mah naon weruh sadurung winara apal kana perkara nu bakal terjadi. Lainnya nyahwan Allah ngan ku Allah dibere ilham fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Jalma nu takwa dibere ilham. Man ulah sombong hungkul lamun dibere nu kitu teh. Ulah padu ngomong sia isukan paenya lah. Di mana nyawa paeh nu ngabejaan kana hati atuh jelema teh buat entar entir sieun paeh ti heula. Lamun apal gitu kudu dibeja-beja antep gitu. Kayak kealaman maut.
Nah itu yang disebut dengan ilmu Allah. Nah kudu nama iya memeh orang kabuka hijab atau disebut muka sapa kudu netes sudah diajar sifat ilmu jang orang mah lain nyaho Allah uninga, tapi kudu boga rasa di uninga gitu. Harus punya rasa diketahui ku Allah teh. Ieu nu hese mah pelajaran. Dalam ditanya ilmu artinya mengetahui. Termasuk sifat apa ilmu? Naon? Ma'ani nomor kasabaraha hatilu 100 ulangan ngan ari hirup teu boga rasa didengek non diuring aku Allah gitu nya teu salat teu puasa teu boga rasa dikanyaho ku saha ku Allah tanu 100 tadi nilai teh ya kabeh nol. Jadi pelajaran yang paling sulit hari ini adalah merasakan dan punya rasa diketahui oleh Allah. Nah diketahui jelema mah gampangnya orang boga baju anyar harga 200.000 nih hayang kadeuleu teh ku jelema hayang katempok gitu. Dah hayang katempok ku Allah mah hese. Mantak jelema anu geus boga rasa ditingali ku Allah disebut nanti ihsan. Anta budallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Jadi boga rasa didangu ku Allah, boga rasa ditingali ku Allah. Yeuna hese, tah jadi kudu diajar ti ayeuna mah sararea urang babarengan boga rasa diuninga ku Allah, boga rasa diketahui ku Allah. Jadi ngalengkah teh pasti dina kudu tah. Mata kamari naon? Ulah ngalengkah dina hayang, ulah cicing dina mau, tapi ngalengkah kudu dina parentah, terus lamun cicing kudu dina kudu ngalengkah mah kudu menang parentah ti Allah ti Rasul ti ulil amri. Lamun cicing dia kudu cicing wala takfu ma laisa laka bihi ilmun. Lamun cicing teh memang upang nyaho bisa celaka gitu. Cicing urang euy da kudu cicing itu lain hayang cicing tapi kudu berarti parentah jeung kudu lawanan tak gitu. Tah ieu kudu dilelenyep mah kumaha diajar boga rasa ditinggali anu dibangun ku Allah, boga rasa diuninga hese diajarna ge hese boga rasa diuninga. Maka diajarna teh kudu saperti leupeting eta mah dikir minimal atuh baca istighfar 100, salawat 100, tahlil 100. Ngalelempeng hate ngarah orang boga rasa diuninga. Yang hirup teh keur paduduaan jeung maha anu uninga. Yang hirup teh aya nu mencrong, ren hirup teh aya nu ningali. Hese eta teh ngantelkeun diri ka Allah. Ngantelkeun diri ka jelema mah gampang. Bapak ngabutuh ge sok deukeut jeung jelema. Tapi lamun butuh ka Allah hese kudu diujadkeun heula atau gunung salak kakara boga rasa deukeut jeung Allah. Dibere lini kebreg alam dunya. Oh ilaha illallah, la ilaha illallah lompatan. Kakara sadar. Kakara yang deukeut jeung Allah. Entak disebutkeun dina Quran surat naon eta teh. Jadi gambaran manusia anu butuh ka Allah teh kos jelema meuntas laut. Ngadoa ka Allah hayang salamet na kapal. Oh disalamatkan ku Allah beres sampai ka ulah ditu izahum yabsirun gagalagakan pohon deui ka Allah teh nepi euy urang ka ditu eta teh ulah i gambaranna teh kos kitu dina Quran ingat saat so aya barudak update status mah Allah dulu Allah terus Allah lagi cenah kitu nya teh status hungkul dah hese teh kigituan hese da lain status keuneun atuh kitu mah akidah mah lain status keuneun tapi larap keuneun kana hate da pagawean hate. Jadi hate intina kumaha hayang ka boga rasa diuninga ku Allah, boga rasa didangu ku Allah, boga rasa didengu ku Allah.
mentak sifat isan teh gitu dan malaikeun doraka teh jelema nu kauningan ku Allah dan Allah yang tahu atuh orang mah doraka teh hayo-hayo kan hese tak kudu diajar teh gitu kunaon deui teu mabok nya lain mu tapi diuningan ku Allah atau geura maok buka duit ya. Lain lapar lain pedahku lapar diuningan we ku Allah bika lapar hayang maok teu peda diuningan ku Allah eta sikapnya teu pantes gitu. Tanggal lahirkeun sikap gitu hese eta teh kudu diajar ada deket Allah maha uninga Allah maha tahu Allah maha naon gitu teh memperhatikan orang dari jelema mahnya terbatasnya guys sisi kamera bisa didagor sisi kamera mah CCTV dibandringi rajet pegatkeun listrikna parum kabeh lingkungan ini diawasi dengan CCTV cepret teh pareuman lampuna tina kawehana potongkeun eta naon teh kabel gedena kabeh pareum mau bisa karekot ku komputer asup ngabangsat jadi aya CCTV Allah bisa di pareuman henteu moal bisa pareuman pelebah mana jadi lamun orang berbuat HD teh lain karena CCTV lain karena pimpinan deh lain karena Tuhan tapi kudu karena Allah eta nu hebat hese eta teh asli hese eta saya ge can bisa eta gitu teh hese nepi tamata kudu aya latihanana boga rasa merasa dilihat lebih fokus lebih dalam gitu merasa dilihat merasa diperhatikan mulai lenggur kaonangan ibu-ibu geranya hek konangan namanya boga baju nage nu 300.000 teh nya kabaya harga baju sabaraha 300.000 dah yang katingali ku jelema banyak panghadena nu tatian harung herang ka itu ka dieu sing buricak burinong dipake aing ngampepan duit yang konangan 5.000 sih eta mah 5.000 nyokot sanggup panglobana beres dahar diasupkeun kue teh kan tas anu dibabawan dia atuh eta mengarugikeun nu boga hajat baju pangalus dah konangan 5.000 dahar panglobana makel ongkoh di kuat buah eta teu boga rasa ditinggali ku Allah teh gitu Allah Akbar ya Allah. Eta lah menyusuri dah malu menyusuri berarti nggak rasa gitu ya. Nggak rasa banget. Gitu. Ai boga mah baju 300.000 dengan naon dipake ngan hate ulah milu gitu. Pan hese nu milu teh sok hate teh. Sok nepi kana hate. Jadi urusan dunia mah kudu nanti geus urusan dunia ulah nepi kana hate. Da hate mah kudu jeung Allah. Eta teh nu hese teh kumaha ngahilangkeun bahasa alam dunia dina hate. Ai dina bibir mah teu naon aduh ai mobil tabrakan euy keun maena bibir. Nah hate mah geus ada Allah nakdirkeun. Lamun nepi kana hate stres jelema. Gitu. Ieu nu hese teh mantap kudu diajar inget ka Allah eling ka Allah gitu. Bahasa dunia ulah nepi kana hate geus saya obrolan nu katingali nu denge ucapan ku bibir ulah nepi kana hate da hate mah tong jawabna jeung Allah eta nu hade mah gitu pan urang mah hese gitu teh duit leungit nepi kana hate kokowongan kuat budak ditampili ku sia aja cokot nyalah-nyalah budak dan nepi kana hate mobil tabrakan nepi kana hate HP leungit nepi kana hate coba lamun teu nepi kana hate mah dageuna geus waktuna kege meuli deui beres urusan mah gitu kebogoh direbut baturkeun bae da loba keneh mah kege urang menang deui leuwih alus 10 watt nu pantes dibawa onangan beres urusanna ge lamun nepi kana hate mah pasti teu ngeunah dahar teu ngeunah nginum teu ngeunah sare deh gundah gulana risau cik bahasa baru kemari risau galau
galau. Nah, jadi bahasa dunia mah kudu dina urusan dunia, dengeran lagi dunia ulah nepi kana hate. Tak urang masuk nempel kana hate kabeh dunia asup urusan hate komo atuh numpuk. Mantap pantas bejad awak teh. Dahar teu beuki peuting teu sare gadah pagawean orang ngalamun daharmu tungtung nama awak teh tinggal kulit teh jeung bekok tinggal dua rupa dagingan saya tahu udah kabeh pan asupna hati atuh dunia asup penyakit hati asup mantap rugi awak anu mawahid mah moal urusan dunia kan bahaya urusan hati mah hati jeung Allah cek Allah A B B taya hese diajar ilmu na Allah teh gitu bahkan kudu nama berkualitas nepi ka tadi muka syafah kabuka hati teh pencrong-pencrong aja jeung Allah jadi bahasa hati ge bahasa Allah bahasa lisan ge bahasa ti Allah pan hade eta bisa gitu bisa da jaminanana cek hadis Nabi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir ari iman mah pan pagawean hati iman kana poe akhir jeung iman ka Allah tah fal yakul khairan jadi ngomong teh ngomong hade etika beretitude berpendidikan mengarahkan fal yukrim dhaifah fal yukrim jarah jadi ngamuliakeun ka batur teh da bahasanya bahasa naon hate nah jadi pelajaran ilmu teh kitu tina sifat ilmu teh kudu ngancik naon cek bahasa kolot mana ngajirim ngaranjah karena diri nepi ka diri teh naon boga rasa diuninga ku Allah itu teh eta nu rada hese mudah-mudahan manfaatnya subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik